Gusti Allah teh eta zat anu ngutus anu niupkeun kana pirang-pirang angin lantaran geus aya wawakil-wawakilna berbagai malaikat. Tinggal ditoel bae deuk dikamanakeun arahna ieu angin teh. Dijelaskan di dieu horenganan angin busrom baina yaday rahmati. Angin ieu mah angin sebagai pengawal pangbubungah anu diayakeunana baina yaday rahmati, memeh turun rahmat Allah, di hareupeun rahmat Allah. Anu dimaksud rahmat Allah teh hujan. Jadi Allah dek nurunkeun hujan teu langsung hujan, ternyata Allah teh ngutus angin heula. Ieu angin sebagai busron pengawal ngabubunga ka masyarakat nu endek diturunan ku eta hujan. Lamun tadi urang dibere penjelasan ku Gusti Allah tentang urusan-urusan perusakan melalui syirik jeung maksiat anu ngarusak di muka bumi ieu adalah persyirikan, permaksiatan. Nu ku Gusti Allah langsung dibere warning, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ulah sek, ulah sok ngarusak, ulah rek ngarusak di muka bumi ieu sabada diberesan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu di zaman urang, memeh urang, memeh Kangjeng, memeh deui. Setiap Allah dek ngajelaskeun tentang kaislahan, maka Allah selalu nurunkan rasul-rasul. Setelah Kangjeng Nabi teu aya, Allah tetap ngutus utusanana. Dudu sok disebut para kakasih Allah, yakni wali-wali Allah anu geus teu boga kasieun jeung kaprihatin. La khaufun alaihim wala hum yahzanun. Sebab geus teu hayang di alam, geus teu benci dicaci maki. Nyana mah berprinsip aing namah jages wauh jeung Allah, ngan deudeuh jeung nyaah diparentah ku Gusti Allah, titah nyampekeun amanah ka para umat-umat. Sakali haram dibejakeun haram, dek didenge dek henteu, dek dipake dek henteu. Sakali wajib tetep wajib, dek didenge dek henteu, diaromongkeun los, dicaci los, dimaki los, dipake kakeuheul ku bangsana ge para ustad jeung kiai teu ieung-ieung. Sebabnya nama geus wauheun jeung Allah, etalah wali Allah, la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ketika neuleu kasyirikan, ketika neuleu kamaksiatan, iyalah ngarasa terpanggil hatena lantaran ieu ditugaskeun ku Gusti Allah, wali Allah titah ngabeberes makhluk. Iyalah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, riweun ku ari wali Allah. Cak zahir batinna mah henteu. Nu mantak riweuh permaksiatan baheula mah di kota, kuari mah geus sing kolocor ka jero imah. Jadi baheula mah ngan saukur bedah leutik kokocoranana maksiat teh, kuari mah geus eueuh hahalangan. Jadi geus runtuh kuari mah tembok-tembokna teh. Jadi bedah kuari disebut caah. Banjir caah. Jadi kuari mah banjir teh banjir maksiat. Aki-aki nu geus teu pantes nonton TV, masih nonton TV keneh. Di TV na ge nu joget, nu nyanyi dan lain sebagainya. Atuh geus komo nu ngora cacak-cacak ki haji ge kos kitu keneh, kiai ge masih resep nonton bola keneh di televisi. Caah ieu mah geus. Komo di jero HP mati mimiti nu make kerudung datang ka nu teu make sempak aya kabeh. Caah atuh ieu mah geus. Budak-budak ngora deuk ka rumaha coba lantaran asal nyaho bae. Naonna kara? Asal nyaho naonna kara? Ngomong atuh sih ayo coba. Masya Allah, ieu geus caah. Kemudian baheula mah pamalingan teh kan masyarakat memaling teh kapan ayeuna nagara mah eueuh dumusna maling kuari mapan gedean keneh pamarentah nu maling batan masyarakat. Geus masyarakat teh jeung pamarentah kuari mah saideologi pada-pada pamalingan kabeh. Caah kan ngaran. Caah geus atuh waliullah teh terpanggil sabisa-bisanya na bae ku Gusti dititah. Sakitu teh Masya Allah rempat ya Gusti Allah. Ari jelema anu maedakeun mangamangpaatkeun zahir mah sakadar kieu doang. Lamun aya jelema ieu jelema teh deuk dibunuh kalantaran urang boga pencajeng boga kaleuwihan kakuatan pisahkeun sakadar sakitu. Lamun aya jelema ieu teh keur ngamuk ku urang, urang teh boga kakuatan cekal ku urang sakadar sakitu. Jelema teu bisa ngojay, ngojay diteuleum ah angkat ku urang sakadar sakitu. Pemikiran-pemikiran ahli zahir mah sakadar sakitu. Kumaha ieu jelema supaya ulah jadi ditembakna, kumaha jelema teh supaya ulah jadi dibunuhna, kumaha jelema teh supaya ulah jadi diselna, kumaha jelema supaya di persidanganna menang, sakadar sakitu zahir mah. Waliullah mah lain eta nu di pikiran teh, sia mah dek nyalametkeun di leungeun manusia, aing mah dek nyalametkeun teh titah ku Allah di leungeun setan. Kumaha ieu jelema keur diome ku setan, aing tugasna dek nyalametkeun jelema di leungeun setan. Urang mah kuari baik masyarakat biasa atau pemerintah nyalamet-nyalametkeun jelema teh di leungeun manusia deui. Tapi wali mah lain di leungeun setan ieu teh jelema teh keur diome ieu teh ku setan. Geus jelas keur judi diome ku setan, nu mabok diome ku setan, nu maling diome ku setan. Eta teh supaya kumaha disalametkeun, termasuk kiai-kiai anu asup ka terjerumus kadinya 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 nyahoeun wali mah ieu keur diome ku setan kajian ku kumaha cara nyalametkeun kumaha. Tah tugas wali mah nyalametkeun jelema nu keur aya di leungeun setan. Berat nu mantak ngadatangan nyana atawa ngobrol lalaunan kadeuleun mah biasa bae horeng keur munajat ka Gusti Allah. Carana kumaha ieu jelema supaya salamet keur diome setan. Ye, berat wali teh tugas ti Gusti Allah. Nu mantak wali mah tadina berangkat ngojay teh hanjat tina laut. Sanjatna hanjat tina laut kapanggih lah jeung raja mun cara raja. Sanggeusna kapanggih jeung raja belah ditun laut cak raja jeung saha maneh ka dieu sorangan. Apan loba anu deuk ka dieu teh besi teu nyahoan jalan jung balik deui ka ditu. Tuduhkeun jalan-jalanna, tuduhkeun naik parahuna, tuduhkeun ngojaina, ulah mikiran sia bae batur ge endek loba anu endek ka dieu. Kitulah wali Allah gambaranna cek Tuhan Abdul Qadir. Wali teh geus wauheun geus datang nya mah ka Allah. Cak Allah ulah maneh bae atuh sosoranganan, sia mah geus lihei deuk beurang deuk peuting ge, da teu nganggap peuting jeung beurang teh waktu mah akur dan perputaran panon poe doang. Ketika panon poe di luhur kadeuleu ku urang beurang, ketika panon poe di handap peuting, geus jaho maneh mah ka aing. Cak Allah ulah sia bae umat tuh nu endek ka aing tuduhkeun ku sia. Oh kitu, balik deui wali teh nu tadina sorangan teh kuari mah magahan ngaji. Kuari mah dakwah, lain sosoranganan wali di leuweung bae lain eta mah wah teu bagus sama Gusti itu. Encan datang maksudna. Nu geus datang mah titah balik deui ku Gusti Allah jalain jang soranganan umat tuh. Mantak datang wali mah ka bangsa rangda-rangda. Tuh sia mah seuri bae. Rangda kolot ieu mah. Tah eta datang ka kiai-kiai Golkar, duh kiai bener kiai teh nyai teh make dalil make tah, tapi kiai di jero eta bisa teh nyebut cau. Bisi teu bisa nyebut cau doang. Lalaunan kunan aya nu narima hidayah datang, aya nu teu narima malah keuheul eueuh masalah. Diomongkeun ge eueuh masalahnya da makin bae aing mah geus boga tempat di Gusti Allah geus datang. Sia dek ngomongkeun aing dek ngomongkeun sia nu salah. Kitulah wali mah tilok marah. Matak lamun aya nyana nuduhkeun haju nyana marah, atuh lain wali teh moal lingi. Moal nyana mah moal marah kajian ku kumaha ge diaromongkeun ku kiai, ku ustad, ku jawara, ku salah. Ih, itu sabodo. Sebab naon nu mantak teu marah? Atuh aing mah geus boga tempat di Gusti Allah sia ngomongkeun aing. Ye goblok. Cak wali. Terus aing mah ngan sakadar nuduhkeun. Aduh cara-cara nuduhkeunana nyana mah kumaha karakter masing-masing ti Gusti Allah kapan. Tar mantak cek Tuhan se, hei, sia lamun aing ngomong dengekeun, besi aing nyarekan ka sia dengekeun ku sia. Sebab nu mantak wae nyarekan ka sia, sia mah carekaneun. Lamun ngomong lemah lembut ke sia mah moal beres, sebab hate sia mah teuas batan batu. Dengekeun ku sia. Woh loba jelema nu akhirna dibuka-bukakeun nya ngan sakadar alat ieu. Jatuh anu merena tetep Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitulah dek nyalametkeun ti leungeun setan. Anu tadi nanya keur diome-ome ku setan, keur dipermainkeun ku setan. Kumaha ieu carana masyarakat teh kok diome ku nafsu jeung setan lantaran nyana terus-terusan ngeridit. Yuh, teu eureun-eureun terus bae ngomong lah cenah ulah sok haju kekencengan teh ja kiai ge loba nu ngahalalkeun kredit, urang milu bae ka nu ngahalalkeun. Haju nu ngahalalkeun ge ngomong ulah sok milu ka nu ngaharamkeun, moal rame sia kajian gua kumaha ge. Sa sok nu ngaharamkeunna kiai anu cenah carekan ku nyana teu maraheun kiai, dicarekan ku kiai deui, diomongkeun ku kiai ulah sok nurutan moal beres jeung nurutan nyana mah. Geus bae urang mah urang bae geus ayu ngan tetep bae beuki tambah karunya ka kiai eta. Beuki tambah karunya hayu terus nyana mah ngan sakadar ngarunyaan doang sebab jelemana geus boga tempat di Gusti Allah eta mah ngan tugas doang. Kitulah para wali Allah mah deuk nyalametkeun di leungeun setan, deuk nyalametkeun di leungeun iblis. Maka cek Gusti Allah wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khaufan wa tam'an inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Aya sahabat ngaranna Ibnu Razin sumping ka Kangjeng Rasulullah, ya Rasulullah, aya naon Ibnu Razin? Tuan ngomong-ngomong jelema nu geus paeh dikubur haju engke kiamat, sanggeus kiamat jelema dihudangkeun deui, sanggeus dihudangkeun deui haju digiring ka masa. Abdi mah deuk nanyakeun teh kumaha Gusti cara ngahudangkeunana jeung nyieun jelema nu geus paeh. Seuri bae Kangjeng. Eta onam nu dikubur maka harti ya Rasulullah. Ai eta anu kamari teh eta model ku kapal brus bae. Ka laut kabeh pan eta teh jauh huluna di mana, tulangna di mana, dagingna di mana, eta kan dihudangkeun deui. Anu dicaplok ku buaya, anu dilegleg ku maung, anu dicacag-cacag jelema teh waktu perang, anu dicacag-cacag dibegal, dipiceun. Ieu suku nu sabelah ka anu, suku nu sabelah ka anu, ceulina di mana, naonna di mana. Tah, abdi mah dek dek nanya teh ka Kangjeng teh, ka tuan teh, ieu teh kumaha cara ngahudangkeunana Gusti Allah. Ya hese eta mah kos kitu mah. Cek Gusti Allah. Nungguan Gusti Allah turun ayat jol malaikat Jibril macakeun ieu. Wa huwallazi yursilur riyaha busran baina yaday rahmatih. Wa huwa ari Gusti Allah teh eta anu niupkeun, nu ngutus niupkeun riyaha kana sapirang-pirang angin. Sing hade angin teh loba ngaranna, aya angin simal, angin kaler, Aya angin janub, angin kidul, aya 10 ngaran angin dina syara teh. Aya anu timbul na ti luhur, aya anu timbul ti handap, aya anu tina taneuh, aya anu ti laut. Di laut ge, di jero laut aya angin. Moal oyag-oyagan eta laut lamun di handap euweuh angin. Nu mantak nu jago mah para nahoda teh neuleuh angin teh lain di luhur, tapi ka jero handap, ka jero laut. Justru di jero laut teh aya angin, nu mantak engke laut pasang ka luhur, engke surut ka handap, eta teh diangkat na ku angin. Aya angin anu timbul na ti tengah-tengah, aya nu ti langit, aya nu ti bumi, aya nu ti gunung, macem-macem. Geus puguh anu ti kaler, nu ti kidul, nu ti kulon, ti wetan mah ieu lah angin. Bahkan teu kabahas dina kitab aya angin anu sok kaluar di handap celeces. Eta nu leuwih bahaya mah sebenarnya. Komo keur ngaji mah haju tadi ngadahar uduk jeung endog. Geus eta mah angin racun tah mah. Aduh, Masya Allah, macam-macam angin orang ya. Nu jelas saha eta nu niupkeun angin, termasuk angin eta. Lantaran aya jelema di dioperasi, di opnam, teu bisa hitut. Mahal orang eta hitut. Sababaraha juta hayang bisa hitut. Masya Allah, ngajual mobil. Nu tadi dari tumpakan lantaran nyana teu bisa hitut, asuplah ke rumah sakit, operasi, langsung mobil hiji hitut. Mahal eta hitut, mantak besi hayang hitut, hitut kan. Oh, masalah daripada kurang ayo dioperasi di situ. Ngan siap-siap bae mamang engke diukna teu boga batur. Sia kunaon emang bung diuk dini lah. Beda paham. Kok lamun parawan hitut bae. Ah, angel kalaku. Ulah, parawan mah anti hitut, kajeun mules beuteung ulah hitut. Aya teh parawan, oh jadi hayang hitut jasa, jadi tahan pajar aman meureun. Eh, hudang teh tit. Ya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Gusti Allah. Nah, iyalah angin nu niupkeun angin teh Gusti Allah. Mere kakuatan terhadap angin ti kaler ngageleuyeung ka kidul, ti kidul ngageleuyeung ka kaler, ti wetan ngageleuyeung ka kulon, ti kulon ngageleuyeung ka wetan. Ieu angin dibere kakuatan ku Gusti Allah. Teu kaharti lamun angin cuma sekedar angin, kok dibere kakuatan ku Gusti Allah lantaran angin masa pira angin horenganan angin teh eta teh aya wakil malaikat karubiyun anu ku Gusti Allah ditugaskeun jang ngajagaan khazanatil ardi was samawat. Urang sok hadiah ka malaikat karubiyun para ahli-ahli thariqah malantaran eta malaikat karubiyun teh tita ngajagaan khazinatil ard nu aya di bumi, nu aya di langit, termasuk ieu panon poe, termasuk ieu angin. Jadi lamun angin teh centeng nak malaikat karubiyun, maka ketika ku Gusti Allah diinstruksikeun, eh malaikat, bawa angin ti wetan ka kidul, bawa angin ti kaler ka kidul, bawa ti wetan ka kulon, ti kulon ka wetan. Malaikatna centengna tah pamimpinna mun di SD mah KM. KM na asal toel we malaikat. Nu Kangjeng Nabi Sulaiman teh waktu kedatanganku malaikat maut. Cek malaikat maut, Waalaikumsalam. Neuleukeun bae tah ka jelema ka tamu. Eta malaikat teh disuguhan cai teu daek nginum, suguhan da naon dahareun teu daek nginum. Jeung nulukeun bae ka tamu. Nulukeun bae ka tamu di Kanjeng Nabi Sulaiman. Teu kebel malakal maut keluar pamit. Tamu nanya, "Tuan, aya teh saha?" Tadi tamu emang kunaon? Nulukeun kula bae. Tuh mah tamu ieu rupa-rupa biasa henteu lain deui. Bangunan nulukeun teu kicep-kicep ka kula emang saha? Tama malakal maut enteng jasa ngajawabna. Kanjeng Nabi Sulaiman enteng jasa ngajawab malakal maut. maot mah biasa sok nabu ka dieu. Ye. Kalau mah neuleukeun ka kula bae kunaon emang. Didelek ku Kangjeng Nabi Sulaiman. Oh, malakal maut teh heraneun ka maneh. Kunaon emang? Lantaran geus darareukeut meureun. Pugu eta malakal maut teh ngaharewas ka Kangjeng Nabi Sulaiman heran ka pagawean Allah. Kunaon emang? Lantaran jelema nu kula di kukula dideleukeun teh eta teh 5 menit deui bakal paengan paehna kudu di nagara Hindi di India, sedangkan kuari aya di dieu keneh ieu teh di Israel teu kaharti kula mah. Malakal maut ge teu kahartieun. Geus kajian kukumaha ge tetep kula mah deuk ngajagaan bae di ditu. Sesuai jeung perintah Allah. Dek harti dek teu harti malakal maut aya kula mah deuk ngajago ngadagoan di ditu be jadina tulisanana di ditu paehna kudu di negara Hindia di luhur batu. Geus we malakal maut mah ngadagoan ih teu kaharti jelemana di Israel keneh. Nyana malakal maut geus sila bae di luhur batu di India kieu bae nyana. Ai prak eta tamu teh ya Tuhan kula mah sieun jasa lantaran dideleukeun bae pangirimkeun angin bae jatuhan mah wauh jeung angin. Pangkirimkeun bae kula mah ka India ke ka mana cenah. Coba eta atuh aya hayang kitu mah. Langsung Kangjeng Nabi Sulaiman ya karubiyun, hei malaikat karubiyun sebagai pewakil angin ya ka dieu ya coba pangmawakeun ieu ya coba ka India ya. Torojol we angin datang ka dinya lep dibawa ku angin siot datang ka India pas di batu tadi tek. Nah ini dia. Masya Allah Karim Maha kawasa Allah teu kaharti ku urang mah. Kos kitulah Gusti Allah ketika urang dek maot di Lampung kajian ku kumaha ge urang teh kudu ka Lampung bae dilarang ku anakna dek naon bah ka Lampung dek naon henteu aing hayang ka Lampung jasa dek naon atuh ka Lampung mun kitu mah di Lampung keur usim-usiman ja henteu ieu mah kadu loba di urang duku loba di urang komo cau ambalaya di urang henteu aing mah dek ka Lampung mah teu bisa ditahan horenganan datang ka Lampung malakal maut geus kieu bae. Nah sia ini tugas gua nih nyampe nih tuh kawa maha kawasa Allah mantak kula sieun-sieun aing cenah deuk ka Mekah sieun di kapalna besi paeh aju di ditu di Mekah pas sedak-sedak moal aing mah ka Mekah lah sieun sieun cak nyana bejaan ku urang ai di dieu nu teu sedak-sedak aya nu paeh loba cak nyana nu perang di Suriah nu paeh di urang ge di Irak keur campuh perang nu perang teu paeh kunaon di Pasir Gadung modar. Nah kawasa Allah iya tuh urusan paeh mah lain ku perang lain ku kalaparan lain ku penyakit ajal idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdim. Ilah diondang ku Kangjeng Nabi Sulaiman angin bisa ku Kangjeng Nabi Sulaiman angin mantak urang ge kuari namun urang kataekan asal urang daek bae aya rumusna. Ieu baca, ieu baca, ieu baca, tidinya engke bakal datang malaikat karubiun. Ima langsung nanya wa ima isyarah-isyarah, wa ima geus bae urang bebeja, engke beres. Zaman baheula mah pan kos kitu. Aya jelema nang ningong nang ningong nang ningong, buh sapeuting aya 7 panggung. Masyarakat kagarieunan bebeja ka kiai, kiai lah teu mah terserah kiai bae. Boh cek nya mah aing pangeran meureun. Neuk kumahakeun bae garieung jasa. Ayo guys. Bada isya kiai asup ka masjid baca ayatna moal dibejakeun ku aing ayatna besi ku diwirid. Kaluar engke malaikat karubiun aya naon manggil-manggil kula. Wayahna angin, angin sapu ta angin. Bereskeun 7 panggung bereskeun. Oh, ah beak ku angin. Loba kajadian ta kos kitu. Masya Allah, nurut angin. Kawali Allah mah ngan teu meunang sambarang. Mendingan nyanggakeun sadaya-daya bae ka Gusti Allah lantaran eta ceurikna bae ge mun diijabah doa kos kitu wali mah teu mahi sabulan 2 bulan. Jeung ceurikan diijabah doa isin ka Gusti. Urang mah pan mun diijabah doa, wow, tuh. Eta mah sia teh jauh ka aing. Aing wali aing teh. wali diomong-omong. Wa huwa alladzi yursilur riyah. Gusti Allah teh eta zat anu ngutus, anu niupkeun kana pirang-pirang angin lantaran geus aya wawakil-wawakilna berbagai malaikat. Tinggal ditoel bae deuk dikamanakeun arahna ieu angin teh. Dijelaskan di dieu horenganan angin busyram baina yaday rahmati. Angin ieu mah angin sebagai pengawal pangbubungah anu diayakeunana baina yaday rahmati, memeh turun rahmat Allah, di hareupeun rahmat Allah. Anu dimaksud rahmat Allah teh hujan. Jadi Allah dek nurunkeun hujan teu langsung hujan, ternyata Allah teh ngutus angin heula. Ieu angin sebagai busron pengawal ngabubunga ka masyarakat nu endek diturunan ku eta hujan. Kiroatna aya dua, aya nu baca nusron, aya busron. Namun nusron ieu teh bimakna mutafarriqah kudamal mator, angin-angin anu papisah-papisah di hareupeun hujan. Papisah teh teu ngagumuk di hiji daerah, anu di Bandung, anu di Banten, Jawa Tengah, anu Jawa Timur, eta teh ngaranna mutafariqah nusroh. Lamun busron ieu teh pengawal sebagai pendahuluan hujan. Jadi hujan teh teu ujug-ujug hujan, tapi dikawal heula ku angin. Jadi ieu mah angin teh angin rahmat. Masya Allah. Hatta idza aqallat sahaban thiqala, hingga angin teh mamawa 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 sahaban thiqalan, mega anu loba, mega anu mendung nu pohara, mega di luhur hideung. Eta teh cai anu menang nyerot ti laut. Maha kawasa Allah. Syaribna bi bahril bahri bima'il bahri, kaula nyerot kana cai laut. Sak angin ditugaskeun ku Gusti Allah, diserotlah cai laut ku angin, tugas ti Gusti Allah, dibawa ka luhur, set, blek, geus datang ka luhur nungguan instruksi ti Gusti Allah. Hatta iza aqallat, angin geus mamawa sahaban thiqalan, kana mega-mega anu mendung anu gede geus wuh hideung luar biasa. Cak Gusti Allah, hei angin, dorong ka Cikupa. Brrr. Hei angin, dorong ka Bogor. Brrr. Hei angin, eta mega dorong ka Jakarta. Dorong orang Jakarta geus kicep kicep. Ka mana aing nyilib ye? Gasal geus reueuk di luhur hideung bae ge geus urang Jakarta mah. Waduh, aing deuk ka mana ieu? Hahaha. Ai biasa nama mega teh didorong ku angin. Kuari mah mega nggak dorong Jokowi. Berbeda ya mah. Aya aya bae eta mah. Orang eta mah mega nama mega konde eta mah. Ieu mah mega didorong ku angin. Masya Allah, urang mah teu nyaho. Ieu lah ayatna. Hatta idza aqallat sahaban thiqala, sehingga di mana-mana angin geus mamawa kana mega anu mendung anu gede nu loba, tergantung kumaha megana bae, kumaha anginna, dititahna ku Gusti Allah. Sok, cak Gusti Allah, bawa ke Cikupa, bawa ke Bogor, bawa ke Jakarta, bawa ke Pandeglang, kumaha perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok sok, gara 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 turunkan. Suqnahu li baladim mait, kaula nu agung ngucurkeun kana eta mega, ngahujankeun kana eta mega, li baladim maitin, kana taneuh-taneuh anu tandus, anu tatadina geus rata, jukut-jukut acan, dihujanan ku Gusti Allah. Fa anzalna bihil ma'a, maka kaula nurunkeun ka eta nagara kana cai. Hujan terus bae turun, wer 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 wer, hasil tina hujan fa akhrajna bihi min kulli samarat, maka hasil tina hujan sapoe dua poe ieu kerim kulai kua mulai jarara di min kulli samarat, jukut-jukut jarara di nuti dimaksud ku urang sueg jadi badur jadi cente jadi ramat-ramat, segala rupa jarara di pare geh jarara di jagong jadi buah tangkal segala jarara di hasil tidak hujan. Fa akhrajna bihi min kulli samarat. Sok geura brrr ngagedean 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 lantaran kadeuleu bakal layu diturunkeun deui hujan ku Gusti Allah. Suqnahu li baladim mayit, tambah deui hujan deui tambah gede tangkal buah harum manis, tangkal buah darmayu, tangkal buah daging, buah golek dan buah-buahan nu sagalana. Wahai geus puguh nu di sawah, geus puguh nu di huma, jarara di kabeh. Nah, rahasiana ieu hujan diturunkeun di daerah eta sehingga ngajadikeun kana tatangkalan ku sebab Allah memperhatikan umatna dedeh jeung nyaah. Cak Allah kena dalalahar ngadahar pare sangu, ngadahar jagong, ngadahar dangder hui dan lain sebagainya. Di samping eta bubuahan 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 kurang kumaha dedehna jeung nyaahna Allah ka Gusti urang, kunaon urang buang ka warah jasa. Ayo pikir coba kurang. Aya hiji daerah teh, aduh ieu mah daerah teh hese jasa cai disebutna ge, ieu mah sawah tadah cai, ieu mah taneuh teh taneuh tadah cai. Heseun lantaran eueuh kali, eueuh jalan cai, eueuh saluran, nyana mah nungguan cai bae, sedengkeun cai mah pan teu bisa diondang. Emang cai bisa di SMS? Moal bisa. Ayo SMS kurang moal bisa ka jadi hukum mah mah urusan Allah. Urang paling ge sakieu doang ja biasana bangsa berberan gitu teh geus aya hujan, tapi ieu mah encan, urusan Allah. Biasa nama Oktober, November, Desember, Januari teh kan geus hujan, ieu mah henteu, labas ka ditu. Kunaon atuh Maret, April, Mei kunaon aya hujan, urusan Allah. Kunaonnya bisa kos kitu hujan kok pindah sih? Ulah nanyakeun ka aing, ka ditu tanyakeun ka Allah. Aing mah teu wau jeung Allah, kapantogeun hulu sia ku aing sia. Lain waukeun jeung Allah. Sia na meureunnanan mantak patani teh riweuheun. Iyalah urusanana. Urusan soal hujan, Masya Allah. Minta dibacakan Fatihah parantos pupus Kiai Haji Ahmad Ghazali Serdang bin Haji Abdul Hamid. Masya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lamun nyaritakeun tentang daerah-daerah anu biasa salalubur mah urang nyaritakeun di Lembang, nyaritakeun di Garut, Tasikmalaya, Ciamis daerah subur, nyaritakeun di daerah Bogor malah boga Bogor teh geus boga julukan kota rain, eta teh kota hujan. Nah, ieu kan geus biasa teu aneh deui. Kuari mah urang deuleu di daerah Serang belah kulon jalan cai eueuh, sawah batela itu keneh Pandeglang ke belah ditu pegunungan jalan cai di mana aya teu aya sawah mah tapi araraya laletik. Urang mun nyaritakeun boga sawah sabaraha aya meureun 30 kotak mah di mana di Pandeglang ulah kaget. Boh, cek urang 30 kotak, mau tambah sugih jasa. Can pogo. 30 kotak, barang di dalam kotakan sameter persegi. Leutik kotakan. Urang nyaritakeun di Karawang mah boga 30 kotak, beuh lain lalagaan. Ngomong urang mana ya urang Karawang, boga cenah 30 kotak mah geus pohara tah. Wara geus tah lumayan geus. Geus sakotakna 1000 bae kali 30 kan. Berarti kan luas. 30.000 3 hektar. Tapi lamun urang Pandeglang ngomong, kula alhamdulillah cenah boga sawah sabaraha 30 kotak. Ambo ulah ka ambo. Ulah ka heulanan deuleu heula ka ditu barang di deuleu ya Karim. Aduh. Aduh, Masya Allah. Nah, iya iya. Sawah-sawah anu tada hujan anu hese karena cai. Ieu keur carita di daerah urang. Lamun urang deuleu ka Jawa Tengah ka ditu ka Salatiga, ya Allah ya Rabbi, pasawahan sakitu legana tapi pantai aya jalan cai, tada hujan. Bahkan di deuleu ku urang taneuhna semu putih. Yogyakarta ka ditu. Taneuhna teh semu aya lain pasir, putih, lempung, cadas, hese eta mah kos kitu mah. Asal geus garing-garing nyaan. Hese ngabelentang, kumaha kurang Jawa mah nu putih. Pantulan tina sawah eta. Sakurang Jawa nu putih, aya aing putih deuleu. Saputihna urang Jawa teu percaya aing malah. Pantulan tina taneuhna di jerona putih. Nah, mantul ka luhur. Hideung kana beungeut. Lamun ngagambarkeun tanah di Jawa Barat mah beuh hese nyaritakeunana ti mimiti Banjar Ciamis Tasikmalaya. Kemudian ka Garut ka belah dieu terus ka Bandung. Taneuh teh geus hese nyaritakeun kasuburanana. Di Bandung lewat ka dieu, ka Cianjur ka ditu ka Sukabumi, ka belah ditu Bogor. Geus lewat ka dieu Tangerang termasuk subur lain lalagaan Tangerang ge. Wow, wah rajasa. Serang sakitu mah rada lumayan Pandeglang Rangkas Betung. Oh, ka itu kan lah urang nyaritakeun Jawa Barat mah pohara bae kasuburanana. Tapi lamun Jawa Tengah, Jawa Timur, eueuh nanaonan ngan boga otak Jawa Tengah jeung Jawa Timur teh untuk mengelola palawija taneuh nu kurang subur, bagaimana supaya subur dikelolalah melalui otak sekolahnya. Nah, hek dikirim di Jawa Tengah, Masya Allah, jeruk di Jawa Tengah, kirim samangka di Jawa Tengah, kirim di Jawa Tengah Jawa Timur teh kitu melon Jawa Tengah Jawa Timur ditampung nama di Jawa Barat kos urang Jawa Barat teh padahal mah pagawean urang Jawa Tengah Jawa Timur boga otaknya nama urang Jawa Barat mah teu kudu make otak cek cara subur ieu dek naon lain ngariweuh-riweuh je pokokna mah pelakan jadi atuh teu kudu make otaknya nya teh sia mah make otak aing mah henteu tapi eleh kudu make otak. Nah, ieu keur carita-carita kasuburan nu mantak lantarannya nama kurang subur ngagunakeun otak di pertanian ge istimewa Jawa Tengah Jawa Timur mah kabelah dieuna pengusaha istimewa Jawa Tengah Jawa Timur perpolitikan Jawa Tengah Jawa Timur nu keur main di panggung Indonesia Jawa Tengah Jawa Timur geus sabaraha tahun main ti zaman Bung Karno ka Bung Harto ka Bung Gus Dur. Bung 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 bung. Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Timur boga otak. Keur carita urang kenyataan di urang, keur carita informasi luar negeri, nu boga perusahaan di Belanda, nu boga perusahaan di Amerika, nu boga perusahaan di Inggris, nu boga perusahaan di Australia, nu boga perusahaan di Jepang, mayoritas Jawa Tengah, Jawa Timur. Nu boga perusahaan di Jerman mayoritas urang Jawa Tengah Jawa Timur, ayalah urang Jawa Barat, ayalah urang Padang, ayalah urang Sulawesi, bandingkeun jeung urang Jawa Tengah Jawa Timur moal meujeuh jeung moal mah. Otakna luar biasa. Bantak kuari nu keur main Jawa Tengah Jawa Timur urang mah kakarak boga hiji bae ge kamari ieu keur jadi wakil presiden teh. Wow, genjleng luar biasa padahal mah trek eueuh deui. Encan jadi presiden kuari kakarak ge naik di KPK doang ge geus genjleng sakitu doang ge. Can aya presiden urang Serang. Can aya presiden urang Pangodokan. Jore amat presiden lahir di Pangodokan. Moal menang-menang kajian kumaha. Leuwih parah deui aya deui presiden lahir di Delan. Jore jasa tah mah. Ambo budak. Eta kunaon jarore ngarannya pangodokan, delan, kemudian ka ditu naon deui teh. Eta nu juara ijazah mah kobet. Ya keur carita kasuburan ya. Keur carita kasuburan geus ulah dicaritakeun Jawa Tengah Jawa Barat. Nu mantak terkenal jasa julukanana, terkenal jasa di dijieun karikatur Jawa Barat di Belanda. Karikatur Jawa Barat di Belanda isin urang lamun neuleuh. Karikaturna kumaha? Make samping si korodong nyana aju diuk nusa beulah diangkat, nusa beulah ditindihan, sasimbut ngarokok. Eta karikatur di Belanda gede jasa deket perpustakaan, Masya Allah. Ari kari urang Jawa Tengah karikatur teh karikatur lempang suku katuhu ngalengkah can datang ka handap jasna diteundeun di dieu kieu bari mureleng nyana neuleukeun ka hareup. Eta teh kapan karikatur nu luar biasa, berarti sangat penting. Jas ge geus teu dipake-pake acan. Pan aya jelema nu make jas sanajan harudang ge dipake boloon teh mah. Nah, ieu Jawa Tengah, Jawa Timur. Nu mantak tetep bae moal meuahi ka urang Jawa Tengah, Jawa Timur. Otak. Sawah nu tandus teu bisa dipelakan pare, diotakan ku nyana. Melak naon ieu? Ayo, anu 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 hasilna dibawalah ke Jakarta. Urang Bandung mah heheotan di sana. Tui tui. Sia kunaon heheotan? Nah, tundek naon deui? Lain itu pikiran sawah, asal sawah mah asal ditancapkeun jadi teu kudu disurubuk-surubuk acan. Beuh, tanah kita tanah surga. Tongkat jadi tanaman. Weh. Masya Allah, tina subur teu daek mikir. Eleh lah terus kurang Jawa Tengah, Jawa Timur. Ku teu mikirna ieu ieu sebab senang kos di ba, kos di Arab. Lantaran di Arab mah emas kabeh. Ieu dicekel jadi duit, ieu dicekel jadi dirham, ieu dicekel jadi real, ieu dicekel jadi dolar, minyak ambalaya teu malikir urang Arab. Kunaon teh senangna luar biasa. Geus dina senang mah tilok berhasil. Nu mantak baheula di zaman urang dahar hese, pake hese, rentul nu jaradi kiai sebab masyarakat. Daerah kiai itu Jakarta daerah kiai, Tangerang daerah kiai, Serang daerah kiai, Pandeglang geus kobo lain daerah kiai deui eta mah pokona mah tama juragan kiai. Pandeglang mah geus kiai kabeh ka tukang-tukang becana kiai di Pandeglang mah. Nah, kunaon teh masyarakat dahar hese, nginum hese, pake hese, geus eueuh deui pagawean wiridlah ka Gusti Allah, ibadah, ngaji ibadah, ngaji wirid ibadah dan lain sebagainya. Diberelah subur pangrusakan. Geus teu pikiran nanaon ku ari mah. Eueuh nu wirid, eueuh nu hudang ti peuting, eueuh anu tuh geus eueuh bae geus. Wah, ambalaya. Eta ku sebab naon? Subur. Baheula mah nu mantak diangkat jaradi kiai, jaradi wali lantaran nyanana di masjid bae. Kunaon emang kiai di masjid bae? Ka ieu mah geuning naon jadang der eueuh eueuh. Kuari mah pan melang urang. Nu mantak teu betah kiai di masjid kunaon? Di imah aya kue, di imah aya sangu bandeng ambalaya, berkat-berkat mulut ge teu kadahar eta. Segala daging hayam, daging macem-macem kue teh gitu, mobil can kaurusan. Baheula pan boro-boro mobil sepeda ge hese jasa. Mantak geus bae betahan keneh di masjid, mending wiridan tah diangkatlah ku Allah jadi wali. Kuari mana diangkat jadi wali? Tak ieu mah keur carita nagara-nagara nu subur mah teu kudu dicaritakeun daerah-daerah nu subur mah. Kangjeng Nabi nyontoan hiji daerah. Hei Ibnu Razin, ulan pertanyaan maneh bahwa cek maneh kumaha si Allah eta nyieun deui makhluk sehingga hirup dihudangkeun ku Gusti Allah aju digiring asa teu kaharti cek maneh. Maneh pernah henteu neuleuh hiji daerah anu tandus? Pernah. Diliwatan ku maneh? Pernah. Aju maneh sababara bulan sabara tahun deui lewat kadinya? Pernah. Pernah. Kumaha berubah tante? Berubah Gusti Rasul. Ai baheula, baheula mah tandus boro-boro aya tatangkalan hese jang nginum ge jang wudu ge. Ayo menang saketean tahun setahun 2 tahun kula liwat subur loba tatangkalan cai cur tuh maha kawasa Allah. Iyalah gambaran di akhirat. Cek Gusti Allah, Allah lah anu niupkeun angin sebagai pendahuluan pangbubunga hareupeun rahmat Allah yakni hujan. Ku Gusti Allah angin titah nyedot cai dibawa ka luhur, kemudian geus jadi reueuk jeung mega di luhur hideung didoronglah ku angin sesuai jeung perintah aing. Cek Kangjeng Nabi sesuai jeung perintah Gusti Allah. Didinyalah di daerah-daerah anu tandus Allah ngahujanan suqnahu libadalim libaladim mayyitin. Sanggeusna turun hujan Gusti Allah Maha Kawasa fa anzalna bihil ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarat. Daerah nu tandus ge nampung cai hujan, kemudian jarara di tatangkalan boro-boro anu dipelak nu teu dipelak jadi kawasan teh Gusti Allah sangat kawasa cak Ibnu Razin. Mantak cek Gusti Allah kadzalika nukhrijul mauta kitu keneh sakumaha hujan diturunkeun ka taneuh anu tandus, kemudian ku Gusti Allah sanggeus diturunkeun dijadikeun bubuahan-bubuahan tina tatangkalan-tatangkalan. Nukhrijul mauta kami nu agung ngaluarkeun kaula nu agung ngaluarkeun ka jelema-jelema nu geus pararaeh, nu paehna di leuweung, nu paehna di laut, nu paehna di kota, nu paehna di kubur, di kampung, nu paehna di mana bae, anu kabawa ku angin beak ka handap dedelean urang mah tabrakan kapal, tabrakan kareta, hancur nu di kitu beuteung buaya, anu di beuteung maung dan lain sebagainya. Nukhrijul mauta ku kaula nu agung dikaluar dihirupan deui cek Gusti Allah. Cek Ibnu Razin carana kumaha Gusti? Ieu teh sanggeusna kiamat Gusti Allah teh nurunkeun hujan salila 40 poe 40 peuting. Allah teh nurunkeun hujan heula breg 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 breg, ternyata horenganan hujan lain sahujan-hujana, horenganan maul hayat bentuk kos cai mani. Tidinya pansaqal ardu barelah kuburan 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 geus eueuh laut tarita zaman engke mah eueuh gunung rata. Sanggeusna ku Gusti Allah dihujanan maul hayat bentukna kos cai mani. Tidinyalah bakal barelah sanggeusna barelah arasup deui ka tulang-tulang nu aya di kuburan-kuburan nu aya di mana-mana mana-mana mana-mana. Tidinya langsung malaletek sakumaha kos toge cul cal cul cal cul cal cul cal cul cal. Anu tatadina acak-acakan nu sukuna di masyrik, anu suku sabelahna di magrib ku Gusti Allah Maha Kawasa sanggeusna diturunan hujan teh dihijikeun deui ka dinya blek ngahiji deui. Atuh tadinya dibelem cara Buddha cara Hindu geus ajur dirinya dihijikeun deui ku Gusti Allah plek cal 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 eueuh nu katinggaleun kabeh nu paeh biasa dikubur, anu paeh di beuteung buaya, nu paeh di beuteung maung, anu paeh dicacak jeung jadi kitu lebu kabeh ngahiji brek. Ieulah gambaranana bahwa Allah nurunkeun hujan ka taneuh anu tandus. Eta mah pan taneuh mah eueuh nanaonan tatadina setelah diturunkeun kojararadi bahkan buahan ieu mah komo tatadina urang geus diayakeun jadi jasad kemudian dihirupkeun deui leuwih gampang tibatan hujan turun ka taneuh anu tandus eueuh nanaonan kok jadi. Kadzalika nukhrijul mauta. Kitulah Gusti Allah ngaluar-luarkeun jelema anu pararaeh barang culcel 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 hararudang kabeh wabeh ngagero. Kumaha ngagerona? Mambasana mimar qadina. Woi, sanu ngahudangkeun urang ti kuburan? Sanya nadahum Gusti Allah nyeluk qalu kabehan ngadarerengekeun sanggeusna ngomong mambasana mimar qadina. Ai prak aya suara hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Ku urang surat Yasin dibabaca ngan kulantaran teu nyaho dibaca dibaca bae ku urang. Horenganan eta teh engke bakal dipraktekkeunana ketika urang hudang ti kuburan, rata kuburan teh kabeh ngaromong membasana mimarqadina, saha nu ngahudangkeun urang ti kubur? Aya suara engke teu puguh di mana-mana na urang ngadenge, hadza ieu lah hararudang hararudang ieu, hadza ieu lah hararudang hararudang ieu, ieu ieu lah nu dijanjikeun ku Pangeran, ma wa'adar rahman yo wa sadaqal mursalun mursalun mursalun. Nu baheula nyaritakeun bakal aya alam mahsyar ieu kuari bener para rasul, tinggal urang anu yakin iman ka Allah, iman ka Rasulullah. Sumuhun na'am ya Allah, na'am ya Allah, na'am ya Allah, kabeh ngaromong muhun Gusti, muhun Gusti. Tinggal si Ahok, culak cilek si Ahok, Bill Clinton, George Bush bangsa culak cilek wadinya kafir-kafir si Teguan culak cilek kabeh si siang-siang malingseng kabeh culak cilek. Urang mana am Gusti sumuhun, Gusti sumuhun, abdi iman ka Gusti, sok dibaca ayat ieu teh ku abdi iraha aing ngariung. Tapi abdi sok marah mun haju teu menang berkat. Nah, ieu dipraktekkeun hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursal. Ieu teh lamun cek ahli bilagah mah termasuk kana tasbih, ngan ieu teh tamseh tasbihna tasbih tamsiliyah, panjang dongengna urang mun nyaritakeun tasbih. Lantaran tasbih aya tasbih mursal, aya tasbih mujmal, aya tasbih mursal mujmal, aya tasbih balik, aya tasbih tamsiliyah. Ah, lu teu mondok mah moal nyaho, moal nyaho cak aing, moal moal ja aing ge nu ngaji hese. Mantak santri haju parohoan deui asal ngadenge bejah heueuh. Poho. Ieu lah nu kos kieu ngaranna tasbih tamsiliyah, sok bisa dijadikeun peribahasa. Tasbih tamsiliyah mah lamun di Alpiyah mah sok aya tah nyaritakeun anu kaduhung teh. Anu kaduhung baheula henteu bebeneran kok kuari jadi kaduhung baheula keur mondok aing henteu nyaan kuari dijadikeun ustad ka dieu hese ka ditu hese kaduhung. Kaduhung makan tilok ti heula panderi, kecuali tukang beca. Beca mah kaduhung ti heula can kaharti kan. Terus yang ngomong kaharti di mana? Nah, iyalah tasbih tamsiliyah, tasbih tamsiliyah masuk disebut peribahasa-peribahasa mah Sunda paling loba, Arab loba. Subhanul yaum rijalul qad eta peribahasa Arab. Subhanul yaum, hari ini engkau harus menjadi manusia yang gagah seperti anak muda, gantungkan cita-citamu ke atas langit. Eta Bung Karno. Rijalul yaum, subhanul yaum rijalul god, nanti engkau kelak akan menjadi pemimpin. Eta peribahasa singkil kuari engke bakal ngeunaheun engke. Tuh eta tah subhanul yaum rijalul god peribahasa. Lamun di Sunda mah loba jasa peribahasa teh. Duh, lain lalagaan. Mun Melayu aya. Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Naon eta hulu sia. Sia mah geus can ngarti geus seuri. Sedikit demi sedikit teh bapak urang sacek-cek sacek jadi hulu sia, jadi gede. Oh jaheue nya. Salah sia lain kitu. Sia mah ge eta na bae nu inget. Ya bapak sia teh henteu janggung jadi sia sacek-cek sacek-cek sapeuting sacek-cek sapeuting sacek-cek. Kuari jadi segede sia ditimbang teh gede 70 kilo. Baheula na saeutik ban eta lah sedikit sedikit lama-lama jadi sia. Lain kitu salah tah mah. Sia mah nu inget nu salah bae kan. Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Nah eta peribahasa samua bae. Aya deui peribahasa Sunda. Peribahasa Sunda mah ambalaya loba jasa pacikrak ngalawan merak. Waduh. Paciklak ngalawan merak mah pacikrak mah sapira manuk pacikrak ngalawan merak kajen teuing di puasaan 7 mulu dia moal menang sia kajen kumaha. Ulah. Lamun urang jadi jelema leutik ayu ngahareupan jelema gede maning ulah dilawan. Heuh, tah cek urang Sunda mah pacikrak ngalawan merak sia ngan modar sia kokosodan. Eta paciklak ngalawan merak. Masya Allah, tuh menuk merak teh aku kuncungan. Emang kuncungna anyar atuh tiba heula tah mah. Cek urang Banten mah, weh sia dia mah teu nyaho kuncungna emang nang meuli lain. Merak mah tiba heula gaya kuncungan. Asli berarti kuncungna. Siapa pacikrak ulah dilawan. Waduh, budak kadu ketemu kadu. Je. Eta pan eta kadu ketemu kadu. Eta geus sarua. Beuh, budak pariuk manggih ka kebas. Loba tah di Sunda mah. Oh, budak. Ulah-ulah nanaon sireum ge budak, ai katincak-tincak teh mah ngegel. Eta peribahasa. Ulah kieu di mana sireum katincak ngegel? Beuh, paeh. Sia mah teh nyaho peribahasa. Wal masalah tu goyar. Oh, masyaallah. Nah ieu ge sarua bae Gusti Allah teh nganamsilkeun supaya kaharti ku urang. Ulah-ulah urang dihirupan deui ku Gusti Allah sabada maot. Taneuh geus rata kemudian ku Gusti Allah diturunan maul hayat dihujanan sadunya. Anu bentukna kos cai mani dihudangkeun kemudian calcel okos toge kalaluar haju ngomong mambasana mimma raqadina hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Tah tadi ditamsilkeun ku Gusti Allah sakumaha kaula nu agung teh ngahirupkeun bumi anu tandus sabada katanduna satadunda katandusanana sabara taun mah haju ku kaula diturunan cai. Tina cai eta lah terus ngeyem menghaju jararadi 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 bubuahan bubuahan berbagai bubuahan bisa dinikmati teh bubuahan teh. Nah, kadzalika nukhrijul mauta. Kitu keneh kaula ge bakal ngahudang-hudangkeun jelema anu geus parareh minal ardi ti kuburan masing-masing. Ku kaula wa nafsu wa man amla nab'asuhum dihudangkeun deui ihyan dihirupkeun fil yaumil akhir engke di akhir eta teh kakawasaan kaula kawasana kaula ngahudangkeun jelema nu tatadina geus aya haju paeh haju dihudangkeun deui dihirupkeun deui leuwih gampang tibatan ngajadikeun cajadian nu tatadina eueuh sama sakali. Sakumaha kawasa kaula ngajadikeun jajadian nu diturunan hujan jadi kawasa kula ngahudangkeun manusia-manusia jelema-jelema nu geus parareh dihudangkeun leutik tama kos kitu mah. Masya Allah. Kekawasaan Gusti Allah tentang pembuatan manusia teh kurang geus kanyahoan Kangjeng Nabi Adam eueuh bapa eueuh emak. Kangjeng Nabi Isa mah aya emak eueuh bapa. Aya di lembur Bojong mah aya emak eueuh bapa. Sarua teh ge Kangjeng Nabi Isa. Cerik datang ka imah kunaon neng cerik? Ieu beuteung cenah geus 5 bulan. Atuh reuneuh mah biasa awewe mah lain kitu cek nya bapana. Emang ka mana paeh teh naon? Teu tanggung jawab. Bojong tah mah kos kitu urusan. Berabe tah mah tah. Nu jelas aya tapi pelakuna. Nah, iyalah para hadirin jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang engke bakal seperti kitu. Allah ngajelaskeun kieu maksudna la'allakum tadhakkarun. Harapan aranjeun kabeh teh supaya arelingun geus eling iman bejakeun ayat ieu teh ka kafir, bejakeun ayat ieu teh ka Yahudi ka Nasrani. Nu mantak dakwah mah lain cara urang di majelis taklim, lain dakwah di masjid, lain dakwah di kalangan mukminin mukminat. Tama dakwah teh hanya untuk memperkuat keimananana doang. Bahkan lamun motifna teu beres mah lain dakwah, tamangan sakadar hiburan. Dakwah mah tuh Nasrani di gereja dakwah. Cara Syekh Sikti dakwah teh di gereja. Lamun urang nyaritakeun Syekh Abdul Aziz nu kamari ka urang teh dakwah teh di gerejanya nama tuh. Sanggeus da pastur nanya 1 2 3 dan selanjutnya pastur tungkul, sanggeus pastur tungkul kemudian ditaranya kapan ku jamaah kunaon ieu pastur tungkul, nyana teu rek ngajawab sehingga didesak ku masyarakat nu aya di gereja. Sanggeus teh didesak, cak nyana, kalau saya jelaskan nanti kamu akan ikut saya, biarin coba pengen tahu. Ketika ditanya apa itu kunci surga, wa ma huwa miftahul jannah, ditanya ku si Ajid, begitu ditanya miftahul jannah, timimiti Zabur datang ke Injil, Taurat, Injil, Quran, miftahul jannah la ilaha illallah. Mantak urang ge osok miftahul jannah la ilaha illallah. Ondo teman. Eh salat henteu. Tah mah Bang, tah mah kipu doli tah mah kos kitu mah. Ya Allah ya Rabbi. Nya nyaho miftahul jannah la ilaha illallah. Coba gali ta la ilaha illallah. Eh ieu mah pake nong nang ning nong. Miftahul jannah, hasil miftahul jannah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kabeli apaan sa belon teh. Tah mah kunci sorga, udah sok ningong-ningong. Kabeli kunci mobil gua. Nah, eta pastur langsung ngucapkeun mulai dari Zabur, pasturna pernah baca Zabur, pastur pernah baca Taurat, pastur pernah baca Injil, pastur pernah baca Quran. Dari seluruh kitab samawi miftahul jannah la ilaha illallah. Maka dengan demikian terserah kepada Anda sekalian yang ada di gereja, saya akan masuk Islam di hadapan Syekh Aziz. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kunaon atuh lain bendu sagereja asup Islam kabeh. Hidayah lain lalagan. Eta Syekh Aziz nu di urang teh lain lalagan, lain jelema leutik. Asup Islam kabeh. Syekh Aziz kaget. Engke kumaha lamun dipertanyakeun. Ngentak kalaluar kabeh geus jadi muslim muslimah. Terus janda diondang arasup Islam. Nya mun lain pangkat wali ieu mah keur carita somprana moal bisa. Tah kabelah dieu cek nyana tetap Anda silakan masuk Islam, tapi karena pemerintah sangat mencurigai dan memata-matai, ketika keluar salim tetap dipakai. Rak di Amerika keluar tetap dipakai, kajero dibuka salat. Ilah keur berjuang Syekh Aziz lain letik-letik jelema. Nah, ilah kadzalika nukhrijul mauta la'allakum tadzak. Dakwahkeun coba di gereja, dakwahkeun coba di kuil, dakwahkeun coba di kelenteng, dakwahkeun coba di kalangan-kalangan Yahudi jeung Nasrani. Ieu karak dakwahnyan. Ngan nu dakwah model kitu geus kudu pasag. Ulah pudoli mah ulah kapud. Geus maningan ka Cisupa bae, ka Cikupa, ka Cisoka eta bae lah, paling jauh Cisauk lah geus. Geus khawatir jana lamun dibawa ke kelenteng khawatir. Kebalik lain mau berkat nanaon hinyoh deui. Aduh, Masya Allah. Jadi geus kudu kelas. Nu mantak ketika Gus Dur baheula masuk gereja, wow, dikapir-kapir ku kabehan. Cek kula kok kitu amat sih teu jahoeun sejarah para aulia Allah baheula. Gus Dur mah dakwah teh di gereja, Gus Dur masuk kelenteng, Gus Dur masuk. Ih, atuh geus teu roba-roba, cai laut dikamamatakeun ge asin bae. Campurkeun jeung cai darat, moal ngahiji, cai laut bae. Emas tetep bae emas, emang robah atau henteu sakali mas tono, mas tono. Iya, tetah lamun geus teu robah kitu silakeun. Namun baheula Gus Dur, wow dikapirkeun dianukeun tenang bae. Nyanana bendo atuh henteu, sebab lah nyana geus nyahoeun ka Allah. Cuman sia disenggerikeun ku Gus Dur geus nyaho ka Allah, ngan aing deuk nuduh-nuduh sia. Buktina nu zarah sapoe teu kurang ti 10.000 sanunita. Dina kitab Maimuniyah dijelaskan tanda seorang diangkat jadi solihin atau jadi wali setelah maut jelema zararah kadinya tanpa dititah. Eta ciri. Di kitab Maimuniyah geus anu nitahan atuh zarah di ka Pak Harto mah dititahan ge urang embung. Ye kiai nu dititahan kiai Golkar ye dibere minyak, dibere kecap, dibere duit atau dicokot zarahna nggak datang ke hadap doang, ngonyeng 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 balik. Isukna tahun isuk tadi bere tuh teu zarah nya ge. Teh kiai boloon deh sarua. Datang ka kuari geus dipersiapkeun pertokoan dan lain aya nu hayang ziarah henteu. Ketika datang ka ditu sekedar hayang nyaho doang. Anu maksud ziarah mah henteu, saha nu ngahalangan? Gusti Allah. Apa emang Soeharto jore? Wallahu alam. Ieu mah teu nyaritakeun jore jeung bagus, ngan nu dicaritakeun bahwa zarah teh ieu nang Allah. Dititahan ge embung mah embung bae, teu daek mah teu daek bae kajeun kumaha ge. Nah, dakwahkeun. Mantak urang mah sebagai rakyat hayu bae kiai nu deuk dakwah di anu kajeun ulah sok haju sompral ngomong segala kafir segala ulah. Antepkeun bae engke ge kadeuleu mangfaatna di akhir. Ge di anu henteu dakwah ka gereja ge modern Nur Kholis jadi abangan kos kitu jil. Jadi jaringan Islam liberal dikutuk nyana ku di ditu ku mertuana. Lantaran mertuana kiai gede dilempengkeun teu daek lempeng, dilempengkeun teu daek lempeng, dilempengkeun teu daek lempeng, sabodokeun. Masya Allah tak ilah urusan anak kadinya mah rahasia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak Abu Nawas mah nyana mah nyeun pertanyaan ai endog jeung kotok heulaan mana? Aduh, tak Abu Nawas sok aya-aya bae. Heulaan endog, ai endog mun mimitina di mana jeung mun kotok? Oh, eulahan kotok, ai kotok emang di kermana ku saha? Ji, heuh nya. Eta mah hiji. Pertanyaan kedua cek Abu Nawas heulaan buah apa heulaan tangkal? Heulaan siki apa heulaan tangkal? Ye, atuh heulaan siki, ai tangkal mimitina di mana? Oh, heulaan tangkal. Heulaan tangkal aya eta siki di mana mun ngerti tangkal? Eta sarua ta pertanyaanana heulaan endog apa heulaan kotok? Sarua bae heulaan siki apa heulaan tangkal? Dibulak-balik dibulak-balik seuri bae Abu Nawas mah. Ya bodoh sia. Pertanyaan wali eta kos kitu. Eta pertanyaan wali, pertanyaan Abu Nawas. Heulaan endog apa heulaan kotok? Jawabanana harese lamun lain wali deui. Kitu keneh heulaan siki apa heulaan tangkal? Nah iya iya, keur nyaritakeun ayat fa anzalna bihil ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarat. Kaula nurunkeun nu agung nurunkeun cai, kemudian diturunkeun hujan haju jararadi fa akhrajna bihi kula ngajadikeun ku eta cai tina jadi tangkal min kulli samarat buah bararuahan buah bartah. Heulaan mana tangkal jeung siki? Heulaan tangkal. Tangkal jadi emang di mana jadi siki? Batu heulaan siki cak. Tuh, moal kapanggih lantaran eta mah kos Siti Jenar. Siti Jenar teh pan diundang ku wali sanga anu dititah ngondangna 5 wali. Begitu diundang, "Hei, Siti Jenar, segera datang ke Demak." Teu aya Siti Jenar cak nyana nu aya maja Allah. Bapak ahli hakikat, ahli hakikat. "Hei, Allah datang atuh ka ditu ka Demak." Eueuh Allah nu aya ge Siti Jenar. Sia cak wali teh. Wah, ieu hese amat. Kakarak dipanggil, Jenar jeung Allah datang. Kakarak, inilah sosok Jenar dan Allah. Kurang lalu caritakeun riwayat Siti Siti Jenar. Kurang hayang seuri sakapeung ngan mun dibaca ku nu bodoh rempan. Eta kos kararitu nya mah. Emang rahasia kewalian naon? Rahasia kewalian mah anang unung-uning. Nu bener sia ngomong. Ih, mun teu nyaho ka anang unung-uning moal jadi wali. Aya hartina anang kumaha? Atuh sia mondok heula cekana, atuh teu mondok yang jadi wali disepak sia ku aing. Deuh, camat yang jadi wali, walingi teh mah. Bupati yang jadi wali. Mantak ketika para penggede datang ka Tasikmalaya, ku Abah Anom diasup-asupkeun datang ka Abah Umar, ku Abah Umar diasup-asupkeun torekat, ahli-ahli torekat sareuri bae. Sebab eta mah berarti kiai teu nyaho anang unung-uning. Coba cenah kiai jelaskeun. Atuh moal nya moal dijelaskeun ku aing bab siana teu marondok. Mondok heula moal samak di pondok aing dinya 20 tahun. Oh tuh cenah kaburu payah tuh payah masalah emang sia mah paeheun ieu. Eta hese nah, ieu lah pertanyaan Abu Nawas, wali Abu Nawas heulaan siki apa heulaan tangkal. Moal dibejakeun ku aing teh mah. Maksudnya sarua jeung tadi siki jeung tangkal satu kesatuan bahasa wali. Satu kesatuan. Jadilah mun jadi siki, siki nu bener. Jadilah mun jadi tangkal, tangkal jeung bener. Lamun tangkal nu bener, sikina bener, bakal ngabuah nu bener. Kos kitu, endog jeung kotok ulah dijawab hiji-hiji tah mah nya endognya kotok eta-eta keneh. Lamun jadi endog lah nu bagus, ulah calang. Anu aya di dieu makan caralang kabeh. Jadi kotok-kotok nu bener. Eta bahasa wali tah mah kos kitu mah. Sing jadilah mun siki siki nu bener, mun tangkal tangkal nu bener, maka engke bakal jadi buah nu bener. Geus murid wali bakal jadi wali, minimal mengenal wali. Kos kitu teh tiba heula ge kumaha guruna. Sebab aya murid teu ngaji deui cara Syekh gitu Burhanuddin. Urang lamun ningali tina manakib Syekh Burhanuddin nu aya di Padang eta teh apan ngaguru ka Syekh Abdurrahim An-Singkili anu baheula urang keur carita Aceh eta teh tsunami Aceh aya hiji kuburan sisi laut boro-boro ku cai ieu haseup ge teu daekeun kadinya mah datang ka kuari eta teh Syekh Abdurrahim As-Singkili. Lamun urang bertorekot bakal nyaho di dinya aya tah daftaran-daftaran wali-wali Allah di Aceh eta. Wow, sakitu luar biasa, ribuan, 200.000 paeh kuburan eta mah aneh ieu kuburan ieu cai masa cai teu daekeun ka dinya di dieu 3 meter di dinya kan aya jelema anu ngiuhan nyana ge kageteun kok cai kos taneuh cai teu daekeun ka dinya asubuhan ke si Abdul Rauf mah Masya Allah di dinya lah nyana sararujud ka kuburan di dinya maksudna bersyukur aya sababaraha puluh jelema anu di makam dinya salamet eta ka Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Lamun urang nyaritakeun tentang para wali aya di dinya. Lain lalagat boga murid sa Syekh Burhanuddin, Burhanuddin 1, Burhanuddin 2 eta lah nu di Padang teh nu kuari lamun haolna rame di Padang ngahaolkeun Syekh Burhanuddin seorang waliullah. Emang nyana ngaji atuh henteu, nyana mah ngahadam doang. Mawakeun cai, mawakeun kopi, mawakeun naon gitu ngaranna sendal, emang nyeuseuhkeun kebutuhan-kebutuhanana dalam sekian tahun teu ngaji-ngaji nyana mah salat ge iluan di tukang doang. Kunaon tuh diutus kali itu kembangkeun agama di itu. Kula ngembangkeun naon atuh di ditu ngan di Ciduada. Tuh, ayo balik bisa ngaji. Mantak balik ti dia coba minta ciduh kaki pudoli. Mun teu bararau jengkol. Oh, mah Haji Pendi mah ulah tah mah. Masa ngising karung sia. Ya Allah ya Rabbi. Kaget mamang marang di Ciduan ku Haji Pendi kok ieu goni darah ratang ka dieu. Jeung wali mah araraneh lamun Mama Sobari ngaji ka Ki Holil Bangkalan teu ngaji, haju balik bisa ngaji di Ciduhan doang. Ieu lah modelna. Ieu keur carita kula mun nyaritakeun tentang manakib rame Syekh Burhanuddin Padang eta ngahadang ka Syekh Abdul Rauf As-Singkili nu kamari ketika rame tsunami kula mah atuh ajib mah ajib bae. Ieu nu sok dibabaca manakibna Masya Allah dibuktikeun ku Gusti Allah hiji. Nomor kadua masjid. Masjid ta masjid nu aya di Aceh. Leulah neuleuh masjidna patilasan saha makam nu aya di dinyana aya daftaranna kabeh dina manakib. Wali-wali Allah teu daekeun ka masjid eta set di cai sakieu sameter ka masjid kunaon dek balik deui dek balik deui teu daekeun ka dinya aneh. Masya Allah urang lamun nyaritakeun gempa di Padang emang kumaha gempa di Padang teh kamari 3 gunung, hiji gunung, 2 gunung, 3 gunung eta teh akan angin heula sanggeus angin terus oyag sanggeus oyag kan kikituan model gubrak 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 model tamapan ala lajur heula sanggeus ala lajur brek berbas ka handap gunung kan dia kedalamanana 3 kilo ka handap deuk sanu ngagali mait ribuan emang deuk kumaha gitu. Nu dicaritakeun anehna naon? Masjid di dinya tengah-tengah kajadian nu dahsyat aman datang ka kuari. Kok bisa aman henteu ka dia? Pindah masjidna. Pindah masjidna sekitar 700 meter. Nu mantak atuh mamang ulah ulin ka Citra deui ka Citra deui. Ulin teh Citra Puri, Citra Putri. Deh, kos ka itu marulu nyeri tukang jagong antingna gede. Sekali-sekali ke Padang, coba buktikan mana masjid anu pindah ketika kejadian gempa. Aya masjid plek 700 meter pindah. Maha kawasa Allah. Apa masjidna ieu naon? Deuleu saha baheula nu ngabangun masjidna. Ahli Allah, wali Allah berikut jeung kuburanana pindah ka dinya. Walaupun teu nyahoeun urang dinya, di dinya aya kuburan. Pan teu maot wali mah, hudang rohna ngobrol jeung wali deui. Oh, kulalah pindah bae jeung masjid-masjid ajak wali. Oh, pindah. Oh, ternyata teh ya. Besi kaburu ka ditu kena gempa lah kula geus di dieu bae ngan ulah beja-beja nya bawa kula pindah. Ngobrol nya kos urang bae kieu. Coba aya keneh di gudang garap, waduh, mah nya wali nanyakeun rokok. Coba kula kaget lamun aya hiji wali darah ka kuburan kos ngobrol ulah kaget. Nyana geus wusu ulah dituturkeun. Nyana mah nyana bae, bahasana ge lain cara bahasa urang. Oh, damang, damang. Oh, kumaha itu? Muhun, tas mana emang? Tas ondangan. Mah nya wali ondangan. Heuh, ya tuh ka ditu naik organ tunggal burung. Oh, tawak tukang karung kos kitu mah. Ieu keur carita aulia Allah, batur teu nyahoeun, ayalah wali nu nyahoeun. Indah tanyakeun coba ke ka urang Padang, masjid mana tah ketika gempa nu pindah jeung kuburan-kuburan ngan teu meunang dicaritakeun, kuburan nu ditukangeun mimbar wali Allah. Ketika dek dibangun ku salah seorang wali, ulah cek nyana geus teu kudu titah ka ditu bae, sebab eta murid termasuk murid Syekh Abdul Rauf Asingkili. Wah, murid Abdul Rauf Asingkili. Ai Abdul Rauf Asingkili urang mana? Urang Timur Tengah. Tetep jana mah habaib. Murid-murid dah ajam loba jasa nu berkembang di Sulawesi, di Banjarmasin, di Padang, murid Syekh Abdul Rauf Asingkili. Baca coba ge kurang kitab. Masya Allah, gitulah mencerita tentang pertorikohan. Jadi lamun ahli torikoh keur nyarita nyana boga sejarah-sejarah. Nah, ieu mah keur carita indah masjid, masjid kitu Baiturrahman eta kitu naon pad Aceh aman. Syekh Abdul Rauf nasugan tersentuh ku cai henteu, maha kawasa Allah. Ijang tanda bahwa ahli-ahli Allah teu maot dijagaan ku Syekh Abdul Rauf. Aya anu nyahoeun wali Allah Syekh Abdul Rauf na hudang cai ka ditu, geus saputer eta doang cai. 3 meter ka luhur jajana mah pan handa di sisi jasa pantai sugan ku henteu. Beres tsunami Syekh Abdul Rauf nah leungit deui. Kitu kene Syekh Burhanuddin dan lain-lain sebagainya. Ih, ulah kaget atuh. Masjid loba nu aman di Padang. Salah satu masjid waliullah pindah 700 meter. Urang mah tilok dibaca nu kos gararituna, dianggap hayalan, laju teu dipuat-puat di koran ge besi engke kafir tersentuh kan gitu. Di urang mah aya unsur-unsur bae. Aya unsur-unsur bae nyaritakeun Syekh Abdul Rauf makamna henteu kena ge dibahas lah anulah anulah anul, sebab di urang mah henteu murni Islamna. Haju nu ngaberitakeunana kapan eta teh Kristen mah lo di Kompas Kristen, Merdeka Kristen, mayoritasna ieu teh Kristen. Mentak berita-berita nu kos itu diabai-abaikeun ku nyana. Berita-berita keanehan nu karomah maunah, kecuali maonah eta. Nah, ieu dawakeun kadzalika nukhrijul mauta la'allakum tadzakkarun. Bejakeun ka maha kawasaan Gusti Allah, ulah-ulah ngahudangkeun jelema nu tadina geus aya, nu tadina geus pernah dihirupan, kuari dihirupan di atuh mah babari sarua jeung mobil tabrakan di bagusan deui atuh ka bengkel gampang tah mah kos kitu mah. Ieu bae ge daerah nu tandus, gunung mana, sawah mana, huma mana, sakapeung waktu mah ku Gusti Allah teh dihujanan. Jaradi urang mun liwat ti Jidah ka Madinah, baheula mah kapan Mekah Madinah teh lila urang kencan aya jalan nu kuari mah ka ditu jalan teh ka asli zaman baheula eta teh. Kapan ningali satu waktu mah tandus, tatangkalan. Urang ka Mekah deui 5 tahun kemudian, Masya Allah, kalau tatangkalan tatangkalan haju nu ngangon sapi, eh, nu ngangon onta, nu ngangon embe loba lantaran loba tatangkalan tatangkalan. Ke 5 tahun deui ke Mekah kok tandus, tatangkalan engke aya deui. Nang saha ngajadikeun eta teh? Ya Allah, tinggal ke gambaran-gambaran tentang mukmin jeung kafir bakal dicari.